Binenti pa. Binenti na grapa. Alhamdulillah hirobil alamin, guru urang sadayana, Pak Ajengan Ha'a Permana, parantos ayah di ieu masjid, insyaallah pamawasan sakedap deui bade di kawitan. Tapi sate acana ieu aya informasi di DKM kirang ti 5 menit Pak Ha'a, hapunten kawadrat. Informasi wirehna kanggo salami sasi Ramadan ke ngaos teh disiangkeun gitu. Kumargi ibu-ibu mohon osok masak gitu janten sore hari tabuh opat mah para saleuna masak gitu janten bilih kabretepnya. Janten insya Allah setengah duaan mohon salami sasih Ramadan gitu janten opat kali panjenten salami sasih Ramadan setengah dua dogika bade asar panjenten saja. Informasi deui ieu pemasukan sinarang pengeluaran anu sasih April. Sasi April teh aya tilu kali ngaos da anu sakalina hujan ageung janten teu cios ngaos. Dina tilu kali ngaos teh alhamdulillah kenging infak ti bapak-bapak ibu-ibu sadayana saageung 478.000. Alhamdulillah rabbil alamin. Terus saldo dina Maret aya 1.785.500 ditambih anu neme anu April teh nya eta 478 total 2.264.500 eta pemasukan April nya eta 2.264.500. Terus pengeluaran upami ditotalkeun biaya operasional penyelenggaraan pangaosan ieu termasuk anu pangaosan rajaban ya. Rajaban mah sok rada ageungnya para ibu. Rajaban sinareng listrik teh ditotalkeun dina sasih April nyaeta 408.000 salami sasih April teh termasuk rajaban 408. 2.264.500 dikurangi 409.000 nya alhamdulillah saldo di DKM tersisa 1.855.500. Sakali deui 1.855.500. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun ka para bapak, ka para ibu sadayana anu parantos ngainfakeun sebagian tina rezekina mudah-mudahan kapenak ku sadayana engke diyaumil jajal. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu anu tiasa diuningakeun di DKM. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Puji miwa syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana kersani kudrat iradat mantena urang sadaya tiasa riung kempel dina maqam anu mulia ieu. Shalawat miwa salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka keluargana ka sahabatna ka umatna
mudah-mudahan abdi sadaya kalebet umat anjeuna anu kenging sapaha. Para bapak, para ibu, alhamdulillah dina saat ayeuna urang tiasa ngalaksanakeun salah sahiji kawajiban urang nyaeta milari ilmu anu sakumaha biasa. Garetol para ibu badakeun mah dina ayeuna teh biasa mah sok dianggo naon munggahan nya ibu. Munggahan alhamdulillah keun hadir we nu aya. Mudah-mudahan ibu bapak sadayana teu ngirangan kana kahormatan urang sadayana. Mudah-mudahan atuh bari urang anu teu sempat kana ieu majlis talim mudah-mudahan ku Allah segala urusan anak ku Allah dibereskeun. Pados ageung barokah, mudah-mudahan oge ageung magfirah rahmatna urang kawitan heula ieu pangawasan ku awasan basmalah sesarengan sareng itikaf di masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa fi hadzal masjid taqurban ila Allah ma dumtu fihi lillahi sakuma biasa urang ngadoa urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala rekes mudah-mudahan urang sadayana sim kuring sakeluarga para bapak para ibu ahli pangawasan aliwan khususna atau kaum mukminin wa mukminat muslimin wa muslimat ayun di aya di kampung Liseeng Panyalahan Panginten Tasikmalaya umumna Indonesia niya mudah-mudahan urang sadaya ku Allah dipaparin hidayah taufik rahmat magfirah ridona padlahna barokahna Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun jasmani rohani. Utamina tiasa urang nyugikeun ku Allah karena bulan anu barokah, rahmat, magfirah. Oke, bulan pembebasan tina api neraka. Mudah-mudahan. Oke, urang sadayana tiasa ngaksanakeun pirang-pirang kewajiban di Allah Subhanahu wa taala pasunatan sareng ngantunkeun paharaman pamekruhan. Mudah-mudahan urang tiasa ngaksanakeun ibadah puasa kalawan ningkat kana puasaan khusus. Oke, mudah-mudahan urang sadaya janjenkeun hamba Allah anu sholihin sholihat, hamba anu takin, hamba anu bagia dunia sareng akhiratna. Salajengna urang ngadoa pangawargi-wargi urang anu dina santaina dibasihan cocobi ku Allah, boh teu da mangahir teu da mangbatin wabil khusus putrana Jang Harun nya, Jang Dew oge atuh putrana Bi Ai cenah keur di rumah sakit ayeuna teh. Ai palih kaler nya. Oge Ceu Toto atuh Bu Imas, Pak Amang masih keneh katingali rungse keneh nya. Sabaya itu anu teu daramang dina saat ayeuna urang ngadoakeun ku Allah mudah-mudahan Allah nyebut kana panyawatna digentosan ka kasehatan tamina eta teu daramang teh sing dijantenkeun kifarat dosa kang aranjeunna. Oge ibu-ibu anu nuju hamil ieu teh ke jang pipih nu nuju hamil ieu teh Ibu Rohmah wabilusus nya Ai Ima, nya Ibu Ai Siti Samsiah, Ibu Lia Nur Aini, Ibu Didah mah geus lahir jang teh. Ibu Didah? Atosnya. Mohon Ibu Rini, Ibu Lea, Ibu Rika, Ibu Ida Nur Halimah. Didah. Ibu Didah Nur Bandung. Ibu Rahmi, Ibu Neni, khususnya disebutan nembe umum nama hatuanul haramil bae. Ibu-ibu haramil deui geus ngarahieu barizki. Allah. Mudah-mudahan sehat ibuna murang kalina nu dikandungna sing sehat dina waktosna dilancarkeun utamina dijantenkeun murang kalih anu saleh-saleh. Amin. Sajengna urang sadayana urang ngadoa mudah-mudahan urang sadayana oge paputra putri urang dinaraga milai ilmu Allah mapan ilmu anu manfaat ka urang sadayana kusababiah ilmu urang para putra putu mernibun ngeruputu diangkat darajat di akhirat dunia sareng akhirat. Mudah-mudahan
anu bade ngiring ka perguruan tingginya, mudah-mudahan sih Allah sing dihasilkeun pamaksadanana. Salajengna urang ngadoa urang sadayana kanggo urang sadayana niraga urang mirari pakasaban poh tukang dagang patani bagai negeri baswasta bulkulina nunganggurna, mudah-mudahan ku Allah dibukakeun pakasabanana. Utamina Allah maparin rezeki anu jembar luas barokah maslahat manfaat dunya akhiratna. Sareng salajengna mudah-mudahan karun-karun urang sadayana parantos mugi karahmatullah, karun-karun anu parantos ngawakapkeun ieu masjid nya ogen parantos nyindir sasieureun sabeunyeureun kanggo pembangunan ieu masjid kaangga mamurkeun wabil khusus Aki Jumaidi, Neng Eni, Bapak Iso, oke ka para guru-guru urang sadayana, parantos mayuran urang sadayana. Mudah-mudahan aranjeunna di alam kuburna di kampi manislamna di ampar dosana tempatkeun ku Allah na tempat anu pinuh ku rahmat Magro Subhanahu wa taala. Utamina urang sadayana bade mayunan sasi Ramadan, mudah-mudahan urang disehatkeun ku Allah. Oge dipasihan kemampuan urang kanggo ngalaksanakeun ibadah puasa, ibadah taraweh, pasunatan-pasunatan sanesna, mudah-mudahan urang sareng kalaksanakeun. Mudah-mudahan Ramadan ayeuna teh sing kapimilik ku urang sadayana sebagai rahmat magfirah oge urang sadayana, mudah-mudahan sing dibebaskeun tina neraka. Utamina urang sadayana bagiakeun dunia akhirat ku Allah Subhanahu wa taala. Bibarokatim Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilham zantin Nabi Mustafa Muhammadin sallam walani wajwaji wa duriyati wa sahabil kirami syai'uni lalum al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jamil anbiya'i wal mursalin wa ulul mursalin sayyidina Abu Bakar Siddiq sayyidina Umar bin Khattab sayyidina Utsman bin Affan sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa sahabati wa tabi'in wa tabi' tabi'in wa tabi'ihim bisa nilai yamin sumaila wa yaiwal ulama wa musannifin wa suhada wa sholihin khususun ilan syam lungkul zainal qadda sawusirahu syaihul ilalumu al-fatihah. A'udzillahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruwaya baina wa matin wa jinan jadaina wa jami'al mu'minin wa mu'minat wa muslimin wa muslimat. Bima sirakirwan iwa mabarga usaha almarhumah sebutkan tadi ibunya almarhum urang sadayana mangga sebatan ibu almarhum karun-karun ibu sadayana mangga urang dagen ka Allah. Gobaru dunubahum almangfir lahum warhamum api maafuanum sayulilalam al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا بك محمدا سيسام قد علمت ونحن من أبرد هدمها ونتواصل إليك بهدد وأنت أكبرنا وأنت أرحمنا. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد سيسام نبي رحمة يا محمد إنا توجه نبيك إلى ربي في حاجتنا هذه. الله نحن parantos dirkeskeun tadi kabul sadayana ya Allah. Utamina abdi, bojo abdi, para putra putri abdi, keluarga besar abdi. Allah, paparin kesehatan, abis sadaya biasa ibadah, melaksanakan ibadah Ramadan. Mudah-mudahan Gusti utamina abdi jadikan keluarga nu sakinah mawaddah warahmah, keluarga nu bahagia dunia sengaratna. Lituk dolana Allahumma pasubina Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Para bapak, para ibu, hapunten dina sa dresana ieu mah moal ngabahas Al-Qur'an. Mergi ieu Ramadan milih ieu urang buyang ieu nya mudah-mudahan ngalah keberkahan Ramadan. Mangarima eta khusus saum. Tanya engke lah lamun aya waktuna. Sim kuring kabagian di moal. Hmm? Dina Ramadan kebagian ke tangke urang ngebahas Lailatul Qadar insyaallah menaik umurnya makin we taina urang hadis anu kaiji heula nyaeta urang bedakeun jeung nu di tongkoh jeung nu di asrama ngarah tambih di ilmu bisi bosen tos pidau kangjing Nabi Muhammad salam bukieu man paroha biduhuli Ramadona harramallahu jasadahu ala niron. Kieu bu saur kangjeng Nabi ieu urang basa kolot lah ngarah ieu ngarah sajalma anu bungah ku asupna bulan Ramadan maka ceuk kangjeng Nabi haram jasadna kana seuneu neraka. Mata geuningannya ka ieu teh urang Islam mah kadangkala eleh Bu Haji Mamah. Hadis ieu teh sim kuring kaek nerangkeun ayeuna atawa kamari di masjid. Orang Cina mah 3 bulan direk Ramadan teh geus naon? Geus persiapan. Barang teh geus mulai naon. Ta Cina teh ngagunakeun ieu. Takeun urang mah bungah kahiji amaliah urang ku Allah dilipat gandakeun sunat jadi pardu di luar Ramadan pardu dilipat gandakeun sampai 70 kali. Ta ieu mata geringan keur nafsirkeun ieu man paroha para ulama nya sok geringan diurang teh sok aya istilah ngabungahkeun bungahan teras nu tadina bapana kopet ka indungna geuningan ari rek Ramadan mah geuningan ieu mamahna ka ditu ka pasar. Ibaran rada naon. Bener bu. Rada. Nah iya naon. Bakat naon. Bakatku hayang ngabungahkeun dina bulan Ramadan. Geringan soknya. Maliwet ngayat. Tete iya naon. Tah. Keun we lah. Urang tinggal milu we kana ngikuti kana naon. Kana arurna. Sok. Nyah milu. Oh, geringan barudak. Heh, da teu bisa di ieu da eta teh barudak geringannya. Dina biasa-biasa budak teh naon? Ulin ge paling kai pan narek lumaron apa cenah. Ka mana urang ka ditu, urang ka tempat ngojay, urang ka anu heueuh bungahkeun urang teh. Tah ieu nya, sabab ieu nya
ngan urang mah kareuk ayeuna Cina mah Bu Nenty geus titiluan ka ditu geus naon. Geus nya geus wah geus nyetok geus siap geus ieu barang diperhiapkeun. Urang mah karek macana ge ayeuna. Tuh keur urang teh tah kontenan geus sepuh kieu naon sababna? Sabab amaliah urang ku Allah dilipat gandakeun. Atuh dina hadis kamari bahwa sing bunga dina Ramadan mah rezeki mukmin ditambahan. Res sok dina bulan Ramadan malah ulah lamun teh mah disurvei da jarang dahar anu jeung goreng teh nya. Sok nu aralus wae daging nom, beras non. Garaya. Tapi dina luar Ramadan mah urang teh kadang kala samangih nanya. Aya sambal goang oge di dahar nya, Bu. Aya Ramadan mah naon? Bahkan ada lebihna dina Ramadan mah nu biasa tara aya nu amis ge dina naon magrib teh sok ngayakeun naon? Nu amis teh ieu. Ngamatak keistimaan bulan Ramadan. Oko ku Allah Subhanahu wa taala teh nya ah dibikeun Bu dina bulan Ramadan mah. Nya keistimewaan ima keur urang mah nu kudu wagiru dinaon. Ku urang diburu teh dina segi ibadahna ka Allah tingkatkeun sabab rek iraha deui lamun urang henteu naon teu dijieun kesempatan baik sabab lewat bulan Ramadan mah biasa deui Ibu. Sabab ayeuna mah sunah ganjaranana seperti padu, padu dilipat gandakan sampai 70 kali lipat. Mata kacida bodona jalma lamun asup bulan Ramadan tuluy eta jalma berhale hapan kalma dina hadis kitu jalma asup bulan Ramadan tuluy beak Ramadan teu kenging pangampura teh eta teh jalma anu pang rugi-rugi tos lah. Kadua ieu teh Bu, urang bahas. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anau qala samitu Rasulullah sallam yaqulu. Tah, ieu katampina hadis ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Anjeunna nyarios nguping di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laut taklamu umati cenah Bu. Lamun teh mah uninga umat kami mah kana perkara pi Ramadona anu aya dina bulan Ramadan. Lamun teh mah uningaeun umat kami umat Muhammad naon perkara anu aya dina bulan Ramadan? La taman nao antakuna sanatu kulluha Ramadona. Pasti eta umat kami bakal miharep kana setiap bulan teh dijadikeun eta bulan teh Ramadan sakabehna. Nya aturnya sabab ibadah dilipatkeun, tuluy ganjaran-ganjaran dilipatkeun, pangampura, rahmat, pembebasan, tuluy dina naon? Dina segi naonna ekonomi ku Allah dina Ramadan mah dina naon ditambah. Pastinya ngahayang sok dina bulan Ramadan mah lah ku ibu ka baca kusim kuring oge biasa di luar Ramadan mah teu kuat makeanan teh da dina luar Ramadan mah nyenti alhamdulillah kaya kabarkahan dina bulan Ramadan ieu naon sababna tah diteraskeun dina ieu hadis naon pangna tuli annal hasanat tapi muzamiatun kasayaan teh dikumpulkeun dina bulan Ramadan mah Bu. Sampai model tadi teh sunah jadi pardu, pardu dilipatkeun sampai 70 ke wa taatu. Taat teh ditampi ku Allah. Na Ramadan mah saterasna naon? Wadawatu mustajabatun. Tah jadi dina ngadoa urang dina bulan Ramadan biasa luar Ramadan mah terkadang dikabul, terkadang dina bulan Ramadan mah mustajab. Sabab urang keur naon? Keur kosong beuteung. Deukeut ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Wa dzunubu magfuratun jeung dosa-dosa dihampura wal jannatu mustaqotun lahum. Jannah surga dicawiskeun pikeun jalma anu puasa dina bulan Ramadan.
Antak we datang we hadis saya ta al jannatu mustaqotun ila arba atina parin, surga dicawiskeun disiapkeun pikeun opat golok hiji jalma anu maca Al-Qur'an sabab Al-Qur'an dirungsurkeunana dina bulan Romad. Al-Qur'an teh kalamu Allah. Saha jalma anu dipasihan dirungsuran Al-Qur'an, maka eta jalma bakal termasuk jalmi anu pangmulyana di alam dunia. Nyata saha? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numawana Al-Qur'an bakal termasuk pangsaena. Saha? Malaikat Jibril. Ru'usul malaikat, Bu. Dina kitab Bukhari, Ibu, malaikat Jibril aslina katingali ku Kangjeng Nabi 600 jang-jang. Tadi da bulan ke Lailatul Qadar mah Bu, dina Lailatul Qadar dina peutingan terakhir dina peutingan bulan Ramadan 100 jang-jang anu bakal dibeberkeun, nu 2 jang-jang tara dibeberkeun engke dina wengian Lailatul Qadar mah bakal dibeberkeun di alam dunia ieu. Aye malaikat Jibril mata keur umatna anu kapasian Al-Qur'an bakal umat terbaik nyaeta urang sadayana. Aye mata pantes jaman maca Al-Qur'an dirindukeun dicawiskeun surga. Nomor kaduana wahapidulisan jalma anu ngaraksa kana li. Nomor katilu mutimul jian. Naon cenah? Anu mere katuangan ka naon? Teras naon? Nomor kaopatna jalma anu puasa dina bulan Ramadan. Nah, iya Bu, aya riwayat ye. Riwayat urang tinggal ye. Mudah-mudahan urang sing tergugah. Wa an Hafsin al-Kabir anahu qala yaqulu Daud at-Ta'i qala bani Naum. Tah ieu Daud at-Ta'i teh Bu anjeunna dina waktu awal Ramadan teh peutingan Ramadan teh kabobohan. Tah begitu kabobohan anjeunna ningali surga Ibu. Ningali naon? Ningali surga kaya-kaya eta Daud at-Ta'i teh diuk dina tengah-tengah wahangan anu eta wahangan teh di sakuringan teh naon mutiara jeung yakut Bu. Idroa itu cek Daud teh dina waktu kitu sanggeus naon kuring naon diuk dina naon tengah-tengah wahangan anu di naon ditaretes ku mutiara jeung yakut teh kuring teh ningali kawidadari surga. Rupi na widadari surga teh Bu kaannahunna asyamsu min nuri wajhina. Rupi na pamenteuna teh Bu seperti matahari bercahaya. Siapa rasanya pakultu nyarios Daud atau ite la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyarios kana naon? Lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Eta widadari ngajawab Pak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gogodeg Daud at-Ta'i teh. Cek bibadari para diteruskeun kieu Bu. Nahnu alhamidina as-saimina ar-raqina as-sajina pisahi Ramadan. Kami teh cenah naon anu sok maruji nusok puasa, nusok ruku, sujud dina bulan Ramadan. Walida qala sesalam. Tah. Jadi keur urang sadayana maka menghadapi bulan Ramadan sing bungah urang sing atoh bahwa dina bulan Ramadan segala amaliah urang sadayana dilipat gandakeun. Bahkan Bu aya hiji kisah ye. Iki kisah ieu. Hugiana rojulan ismuhu Muhammad kana laisoli.
Ayah hiji lalaki anu ngaranna teh saha? Muhammad. Eta Muhammad teh bu dina bulan Ramadan mah tara salat. Tara naon? Tara salat. Yang pipi begitu asup eta naon? Eta Muhammad asup bulan Ramadan. Nah, ka eta Muhammad, eta ngaran Muhammad teh yazinu nafsahu ngagindingan kana dirina ku angwan anu sae bahkan nganggo minyak wa yusoli wa yakdi ma patahu. Begitu eta Ramadan asup, eta nu ngaran Muhammad teh ngagindingan kana awakna, baju alus dipake, tuluy naon? Minyak diterapkeun supaya seungit, tah salat nu bareto tara dinaon, tara dilaksanakeun teh dikodoan dina bulan Ramadan mah. Dinaonan? Dikodo. Tah terasnya aya jelema aneh meureunan si eta Muhammad teh di luar Ramadan tara naon? Tara salat. Heuh lamun teh mah urang we lamun teh mah jelema tuluy tara salat, tuluy datang ka masjid sok salat urang ge sok naon? Sok aneh. Tah eta Muhammad ditanya ku si jelema teh dicaritakeun kieu. Pakila ditanya lahu. Lima tam al dalika wahai Muhammad kunaon anjeun migawe padahalkeun anjeun di bulan luar Ramadan mah tara salat-salat acan. Begitu bulan Ramadan anjeun numpat ka masjid berjamaah tuluy salat anu padu nu lepot teh dikoduan. Saya mah aneh ye Muhammad. Mun cik basa naon leuwih saengkeun mah kitunya Bu. Ah, kola hada sahru taubati cenah. Oh, pangna kitu teh yeuh. Ieu teh bulan taubat cenahnya. Bulan rahmat, bulan barokah. Asallahu ayyata jawa an ani bipadlihi. Ah, pangna kuring jadi daek salat, asup ka masjid. Ieu teh bulan taubat, ieu teh bulan rahmat, ieu teh bulan barokah. Mudah-mudahan we cina Allah teh ngampura ka kami ku kautamian ieu bulan. Nah mata keur urang sadayana para bapak para ibu tong sungkan-sungkan sanajan tara ka masjid bapak urang tara berjamaah Ramadan mah piraku atuh sing bisa singgah bawah lah kubatur. Ya. Nah iya. Tarang aja ibu teh Quran. Piraku dina bulan Ramadan mah singgah bawah naon. Singgah bawah batur maca Quran. Orang ge milu lah mau baca Quran. Tak iya. Muhammad iya. Mudah-mudahan cina kuring teh naon. Dihampu. Dihampura. Sanggeu senak itu eta Muhammad teh maot bu. Kumaha? Maot. Begitu maot diimpenkeun dina dina naon dina bobo ku seorang jami soleh pasti itu ngimpenna teh. Pakila ditanya lahu ma paala lohu bika. Tah Muhammad geus maot tu diimpenkeun ku jalma anu soleh ditanya eta Muhammad nah mun ceuk leuwih saeng mah cik Allah migawe kanjeun teh kana naon. Jawaban Muhammad kieu bu. Pakola goporoli robi bihurmati tadimi Ramadona. Oh Allah ngahampura ka abi ku sabab abdi teh ngagungkeun kana bulan Roma. Ieu naon. Ta urang sanajan gunongnya. Ah budak urang bi teh mah teu bi naon tara ka masjid, tara berjamaah dina bulan Ramadona bahwa lah. Atanapi urang tara naon tara ka pangajian tara ka ieu dina bulan Ramadan mah sing naon sing haek mudah-mudahan we ku ngahormatna bulan Ramadan ieu urang sing ka keceretan barokah magfirah rahmat ti Allah subhanahu wa taala. Tah ieu nya ke urang sadaya jeung bibir reus sok we lah matak geuningan tara si bapak inu. Urah aneh urang lamun teh mah dina bulan Ramadan bener di masjid jame ge nya nu tara ka masjid bapa mataraan dia masjid jame pula petingan ka hiji teh wah loba pinuh nyenenti keur ulah aneh urang teh ulah ngarasa naon
Ari dina bulan Ramadan daek ulah. Keun we. Naon sababna? Sabab ceuk Allah ge dina hadis Kanjeng Nabi teu dibacakeun di masjidnya. Sok temongkeun babalapan anjeun ingka saean sabab lamun jama anu teu nemongkeun dina bulan Ramadan teh eta teh berarti jama anu dihalang tina rahmat Allah. Keun we, keun bae. Mudah-mudahan we kumiluna oge naon? Allah naon? Masihan rahmat hidayah tau ulah aneh urang dikeun bae. Eueumnya mudah-mudahan we sing nepi ka tanggal naon? 30na paratna sabada Ramadan teh mudah-mudahan tapak godog dina bulan Ramadan teh jadi ragi kana bulan anu sabelas. Mudah-mudahan. Tah ieu ulah aneh naon sebabna? Sabab naon tah ieu dina bulan teh kitu. Tara salat tara ieu dina bulan Ramadan wagiru naon? Ngaginingan tanya ieu urang sadayana. Nah, bahkan di Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Nabi sallam kala idas taikodo adukum minomi pisa Ramadan wa tahroka pipirosihi wa taklibu anjibin ila jamin yakulu lahu malakun kum ya kia bu sare dinamu Ramadan mah ibadah jadi ibadah ibu naona sare cek Umar bin Khattab lamun tema salah saurang jalma ti antaran jente naon nah bobo dina bulan naon Roma tului bergerak dina ampuranananya bulak balik ka kanan kaki kiri tidaik naon tidaik cicing ker bobo gitu punya tah maka tah yakulu lahu nyarita kaeta jalma nuker bobo teh malaikat. Malaikat nyarita keur ka jalma nu keur sare kitu teh. Jang pipi barat mah keur bobo kieu ka kanan, balik deui ka naon ka ke? Ceuk malaikat teh nyarita, "Kum, nangtung anjeun, barakallahu pika." Allah ngaberkahan ka anjeun. Eta teh cacak keur naon? Keur. Komo lamun naonna? Ibadah. Cek malaikat kum nangtung anjen barokallahu la tuli warohimakallahu Allah ngaramat kasakaan tak etate cacak keur naon jang pipih kumalamun keur ibadah paida koma biniati sholat bobo tuli bobo teh naon si eta jama rek niat rek sholat tahajud atau bila memberang rek sholat naon sholat sunat naon lah nya ta yadulahul piros wa yakulu Allahumma atil piros marbu'ah ya eta amparan teh bunga doa ka jalma teh anu naon anu hudang tina bo bari eta jalma rek so cek amparan kieu bahasana teh bu lamun ieu ditarima na ku teuk moal kaharti amparan ngomong ngan lamun naon lamun geus berbicara cek Imam Syakaki bu Imam Syakaki mah meskipun memang mutajilah tapi rada kaharti bahwa cek Imam Syakaki mah alhaluna tikotun tingkah ieu cenah bu bumi jeung ieu teh cenah naon ngomong bu ternyata lamun dibuka engke dina hadapan Allah nu jadi saksi teh ke urang salian ti anggota urang sosaye teh tempat oge ngomong kema di hadapan Allah bener ibu nenti ngaos di dieu tah ieu amparan teh ngomong jeung pipih ngadoakeun jalma anu hudang sare tuluy rek niat salat ceuk eta amparan teh kieu basana Allahumma ya Allah Gusti nah, atihil pirosal marfuati. Gusti, mudah-mudahan masihan kaeta jalma kana amparan anu diangkatkeun martabatna. Tuh, eta tempat naon sa? Cacat sarena ge Ramadan mah ibadah. Komo urang lamun ngaraksanakeun ibadah? Nah,
Tuy naon eta jama teh kulantar geus niat rek salat, tuy naon? Make naon baju? Make baju. Baju ge Bu sami ngadoa, cek baju teh kumaha? Allahumma tihi min hulalil jannah. Ya Allah, cek baju teh mudah-mudahan ieu jama teh dipakeanan ku pakaian surga. Hoyong Bu. Kan tenannya pakaian surga mah Bu, beda banda-banda dunia jeung banda-banda ahe. Eueuh nanaonan dunia mah Ibu. Kade, mentaknya Bu. Banda-banda dunia mah eueuh nanaonan, banda-banda akhirat mah KBG super mewah megah ku Allah dibikin keur ka jalma-jalma anu takin. Nah ieu baju kitu mudah-mudahan kumaha mun dimake make sendal eta jalma teh meureunnya di bumi teh nya make sendal ini ka mana? Ka Mas. Sendal ge ngadoa Bu. Ceuk sendal teh kieu. Allahumma sabit qodamaihi ala sirati ya Allah. Mudah-mudahan Gusti netepkeun kana dua keuneungna tagen dina siratal mus dina siratal jahim teh. Siratal jahim dina nyukang naon? Nyukang siratal jahim kete pan urang teh bakal nyukang kana salamar buu dibagi deui tuluy dihanapna jahim teh kalalib anu cucuk-cucuk panas pisan nu bakal ngarawel kana naon kana keuneung teh tapi keur jalma anu taqwat mah taat taqwa mah kasirat seperti naon kalbar til khatib seperti naon kilat anu iya we tapi keur anu ieu mah keur anu berdosa mah nya wah geus geblug-geblug sedengkeun naon jahanam mah alah ibu naudzubillah min dalik geus lamun teh mah ruhak neraka jahanam dialungkeun ka alam dunya meot sadayana nu alam dunya teh Bu. Tah senang ngadoa ki kitu mudah-mudahan tetep kodamnanya wa ida tanawala ayeuna di mana ngarawat kana wadah wadah cai Bu rek kudunya maka eta wadah cai teh ngadoa Allahumma atihi min aqwabil jannah. Mugi Gusti masihan kanaon kaya jamaah tina gelasna surga di mana wudu ngadoa wudu cai ngadoa mudah-mudahan Gusti ngabersihkeun kaya jamaah tina pirang-pirang dosa tina pirang-pirang kalpatan kumaha namun geus nangtung kana salat salat ge nyarita Bu kereta jamaah teh Allahumma ya Allah wasi kobrohu wanawir huproto cek sholat ya Allah legakeun kuburanana tuluy caangkeun naon makbaroh nah sabab Bu di alam kubur teh lamun jalma teh kita digencet Bu ku taneuh teh keret tulang-tulangna teh naon amuradul cek taneuh teh sia cenah bareto keur ditongong aing teh titah taat teh ku Allah teh maneh teh laka bedegong bae ku taneuh dina jero taneuh digencet ieu nepi ka amuradul ieuna koceak jirit matak nu paling ngeri na awalna pikeun jalma teh azab kubur. Umar oge dicaritakeun ku Kanjeng Nabi masalah adab kubur nangis Ibu ngegeter naonna salirana ieu matak sok aya geuning lamun entos maot nya Ibu sok aya ngalaksanakeun salat naon teh unsi Ibu salat unsi salat hidiyah teh nya eta teh cenah gunana teh keur marengan ka mayit supaya supados eta mayit dina awal peuting teh ulah keung cing tenang teh sabab naon alam kubur teh naon Bu rapet ngempet ieu naon nepi ka amuradul sia ceuk taneuh teh bareto sia nincakan tongong aing bari teh taat ka Allah dina ayeuna geus aya nebeuteungkeun kami digencet hempet teh ta ieu matak salat teh ngadoa kitu ya Allah legakeun kuburanna ya Allah makbarohna caangkeun matak urang sok menta naon sok menta dicaangkeun menta nikmat kubur menta dinaonkeun dilegakeun pakuburanna ieu nya geuningan sok aya ta ieu teh naon sabab adab
nupang ngeri na adab nu bakal ka alaman ku manusia teh geus di mana geus diasupkeun kana alam kubur. Mulai di dinya mah mulai tartir. Tah ieu. Tah sanggeusna kitu kumaha Bu? Ah. Teras wajada rahmatuhu wa yanurullah ta'ala ilahi bi rahmati wa yakun da du'ai. Tah lamun dina salat geus ka doa urang teh Bu. Sok kumaha? Tah lamun ngadoa teh ya abdi min kadua ceuk Allah teh hamba ti anjeun doa ti kuring ijabah matak dina Ramadan mah Bu sing sering ngadoa teh sok ti anjeun mah ngadoa sing loba keun bagian ngijabah mah saha Allah subhanahu wa ta'ala sok penta ibu kesempatan menta pangampura menta kahaya, menta soleh diri, menta baudak hing saroleh, sukses barudak dina Ramadan mah Allah nu ngaijab. Tah ieu keur urang sadaya, matak jadi kesempatan Ramadan teh Bu aya. Keur urang teh matak pantes ceuk Kanjeng Nabi awalna rahmat, magfirah terakhirna pembebasan tina api dina akhir kamari kujang dede padina tanggul gopin simkuring aya dina ieu malaikat teh bakal ngabebaskeun dina wengian terakhir Ramadan mah wah ribuan bingbilangan manusia dibebaskeun tina dihampura tina api neraka. Nah eta teh cenah naon maleman lain ieu malin lain qodar tapi Allah memberikan imbalan ka jalma nu geus ngalaksanakeun ibadah naon. Puasa matak keistimewaan lima perkara nu teu dibikeun ka umat sat acan Muhammad, ka umat Muhammad mah dibikeun. Tah ieu Bu. Sok cenah doa masing loba tami ijabah. Tah ti anjeun ceuk Allah teh soal menta-menta naon dina Ramadan teh. Tah Allah bakal naon? Masih masihan ti anjeun istighbar ti kami naon pangampu atawa keur urang sadayana tah dina naon dina bulan Ramadan mah jadi kesempatan sabab dina tiap ke dina hadis eta Bu aya hadis panjang hadisna teh lah pokona mah Allah teh teras we ngagerosaha nu menta pangampuran jeung malam ayeuna saha nu aya kahayang dina menta teras ku kami bakal dicumponan ku kami bakal dihampura ku kami mata keur urang sadayana dina bulan Ramadan teh jadikeun kesempatan anggo ibadah taat ka Allah subhanahu wa ta'ala sabab dina bulan Ramadan mah dikurbakeun pisan rahmat magfirah pangampura ti Allah subhanahu ieu urang kacida bodona lamun teh mah naon lamun teh mah ieu naon ieu urang naon nyia-nyia kana bulan Roma ayeuna Bu wabil obar dina obar nah ina Ramadan yajiu yaumal kiamah pi asana suratin. Ramadan teh Bu dina hadis bakal datang yang hareup ka Allah kalawan bentuk anu kaset anu sae Bu. Payas judu bayana yadilahi tuluy eta Ramadan teh naon? Sujud dipayuneun Allah subhanahu ceuk Allah ngadawuh hay Ramadan. Ma sal menta anjeun hajataka. Sok menta anjeun kana pangumbuh naon nu rek dipenta ku anjeun pangumbuh anjeun pahud bia di man arofa hakoka cokot ku anjeun naon kana tanganna jalma anu apal eta jalma kana hak anjeun tuluy Ramadan teh Bu nguruling pirusatin bayahudu bia di man arofa hakohu tah tuluy Ramadan teh apaleun si ieu tah nu sok bareto ngalaksanakeun hak kuring teh. Nah, payaku puturu cicing eta Ramadan bayana ya dilahi payuneun hadapan Allah, payakulu ngadawuh Allah Subhanahu wa taala, "Ya Ramadan, mada turidu?" Ramadan, rekaman anjeun. Ceuk Ramadan kieu Bu, payakulu uridu anta tawajjaha bitajil wikor. Kuring teh Gusti
rek naon arek madep masangkeun pakaian kamulyaan ka jalma anu naon di alam dunia ngahormatkan hak kami. Jadi nu ibadah nu taat lah tah dina poean naon di hadapan ke Ramadan nu bakal makeanan ka jalma ku angowan kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Sageusna kitu Bu, tuluy naon? Payaji taala bi apitajin sumayas pau pisami alpan ta Allah teh naon? Nah, masihan we naon? 1000 taj mahkota tuluy Ramadan nyapaatan kana 70.000 jalma min ahlil kabair ti ahli jalma-jalma nu garawe dosa gede. Sumajuwajuwi alpi hauroa tuluy eta Ramadan teh ngawinkeun kana 1000 bidadari maakuli bidari teh sabuna alpin wasipatin tuluy dina tiap-tiap satu bidadari teh Bu 7000 sifat anu berbeda. Wah, meureun lah bidadari mah geus seueuh kalisna geus kumaha kabayangkeun lah. Sebab kumaha cenah mun ibu engke, da ibu ge bakal dibentuk ku Allah teh melebihi bidadari. Taat mah dibentuk ku Allah engke panginten pantoh kumaha. Wah, ganteng ke mah lebih ieu, ke teh lebih ieu ku Allah teh. Tah ieu keur urang sadayana, asal urang percayana lah ibu. Tamatak hak Ramadan teh pasti keun urang teh sing tiasa naon ibadah taat ka Allah Subhanahu wa taala. Ha kitu nya tuluy bawa rek ka mana Ramadan kuring teh rek ka tempat Muhammad cek tuluy payanjiluloho amir tuluy naon. Nah sanggeusna kitu dibawa we ku Allah teh tah eta anu ngalaksanakeun hak dina bulan Ramadan teh dilebetkeunana kana surga naon surga firdaus karena eta jalma naon tiasa ngahormat dina bulan Roma cager urang sadayana kadenya tah yeulah urang sadayana cing jadi kesempatan bahwa Ramadan ayeuna mudah-mudahan Ramadan ayeuna teh urang tiasa ngalaksanakeun hak-hak urang sadaya puasana dilaksanakeun pasunatanana dilaksanakeun man soma Ramadana gupiro lahu mata qodama min dan bihi wa man qoma Ramadana gupiro lahu mata qodama min dan bihi. Nah ieu keur urang sadayana aya deui cerita kieu Bu tah ieu. Ya, tiantawisna cerita-cerita ini. Qala Allah Ta'ala li Musa alaihi salam, ini atau itu umat Muhammadin nuraini. Allah Subhanahu wa taala nyarios Bu ka Nabi Musa, "Hei Musa, kuring teh masihkeun ka umat Muhammad teh dua cahaya. Kala ya duruhum supaya eta umat kami teh henteu naon? Madarat ka eta umat kami teh dua popoek Bu." Jadi ku Allah umat Muhammad teh dibere dua naon? Dua cahaya ya supaya ulah madarat ka eta umat Rasul teh dua popo. Ta Musa protes ka Allah naroskeun. Pakola Musa, manuroni Gusti Rasul ya Allah, naon dua cahaya teh? Ya Rob. Ceksa cek Allah, pakola ngadawu Allah ka hiji cahaya oke, di hadapan Allah cahayana nuru Ramadan. Cahayana naon? Bulan Roma Ramadan. Kaduana cahaya teh nurur Quran. Cahayana naon? Cahaya Qur. Pakola Musa, nyarios Musa, wama dulu matani. Ya Allah, naon dua popoek teh? Jeuk Allah kaiji dulu matil kobri wadu matil yomil kiamah kaiji dua popoek teh kaiji popoek na alam kubur kadua poek na naon poean kiam Ramadan jeung Al-Quran kebu bakal nyapaatan kajalma nu ngalaksanakeun ibadah Ramadan
Al-Qur'an bakal nyapaatan ka jalma nu maca Al-Qur'an nu ngamalkeun Al. Dua cahaya nu teu dibikeun ka umat, umat satu acana dibikeun ka umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngan dua popoek nu kudu waspada nya eta poekna alam kubur jeung poekna naon? Kiamah bu alam kubur. Naudzubillah min dzalik. Gusti sing dijauhkeun, mudah-mudahan urang ku ayana Ramadan tiasa urang ngahormat ngabakti ibadah dina bulan Ramadan anu ayeuna. Mudah-mudahan. Komo lamun begado anggapan Gusti bahwa urang teh Ramadan anu ayeuna teh terakhir, wah sigana bakal hebat ya haji lah. Nya. Da urang mah anggapanana sigana naon nya? Bakal abadi di naon bu? Di dunia. Sarua ibu simpuri geus ngagoler kamar geus harapan teh sigana teh tapi Gusti cekeng teh mudah-mudahan we sing da betah keneh di alam dunia teh ditanya teh anu geus sarompo anu geus ieu geus sarua anu dieu teh hayang keneh kantenan we sarung aji teh hayang ta ieu kadang manusia ibu nah, kadang kala ku Allah dibere naon sehat jeung ieu teh kadang kala kesehatan teh teu naon teu dipake taat ibadah teu disyukuri ku Allah ka Allah subhanahu wa taala padahal geun mah urang teh yakin urang teh bakal naon maot ngan nu dipikasi teh urang teh maot nanya sok tapi urang teu dipikirkeun keur bebekelan sabada naonna sok bisi pajarkeun ieu teh omongan lain Quran ceuk Quran kul innal mauta ladzi tafiruna minhu fa innahu mulakikum ucapkeun ku anjeun Muhammad bahwa naon maot teh marana teh kabur tina maot bisi pajarkeun bohong tong ibu nu wak jag-jag keneh nu geus ngagoler di rumah sakit ceuk paribasa geus dihukupan lamun ditanya maot mah mungeun teu kapikir urang teh nu kudu bener-bener dipikirkeun teh kumaha lamun urang sabada naon naon norek dibawa ku urang menghadapi naon sabab yakin sabada maot teh urang mah ngagaduhan keyakinan naon anu dilakukeun di alam dunia teh bakal dipenta pertanggungjawaban di saha di hadapan Allah Subhanahu ta ieu mun kudu ieu teh tah sarua simkuring geus ripuh ka menit geus teu leuh da mun perbah ieu mah sanajan nya pagawean mah heueuh lain sieu meresan naon meresan boe tuluy naon kapas pelbah bangka mah pelbah keur ngagoler mah heueuh hayang keneh naon jag-jageun Gusti Allah jag-jageun naon sababna dua tah mudah-mudahan we kuayananya ah Ramadan ieu teh urang teh sing naon sing bener-bener dipakena kesempatan urang ibadah ka saha kalau subhanallah piraku ku Allah dikurbakeun. Nah, orang berleha-leha baik. Nah, mudah-mudahannya, Pak. Tah, kanteran, lamun ningal ieu. Oh, hadis saeuleuh kurang bahas. Cieu, hadis kanjing Nabi, man hadro majlis ilmi, kaiji sajalma anu hadirina majlis ilmi bulan Ramadan, maka Allah bakal nuliskeun ka eta jalma teh bikul kadamin kana setiap keneungna teh ibadah sanah ibu dina bulan Ramadan ka asih, Pak. Naos kadieu ka alihwan maka tiap keneungna teh sarua jeung ibadah satu tahun ngaji dina bulan Ramadan ku Allah ganjaranna dilipetkeun sampai satu tahun kan biasana sok pere urang mah nyembu nya tah kaduana tuluy tuh, waya kunu mahi sarta aya sanjeung Rasul dina ieu aras. Tos. Kaduana waman da wama ala jamaati sajama anu ngadawamkeun kana berjamaah dina bulan Ramadan.
atohullahu bi kulli rakaatin, madan Allah bakal masian dina tiap satu rakaat teh pantoh kana hiji kota. Kota apa kota? Nya kota anu saya dibere kota eta jama teh, anu eta kota teh pinuh ku nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Urang mah karek boga imah genap ka genap oge nya geus asa pangbeungharna nya. Komo lamun ke dibere naon? Nyenti kota sasingaparna ku urang eta neun tuluy naon penuh nikmat Allah. Sagala dicumponan ku Allah kanikmatan. Cik. Bangga henteu? Oh, tenang euy tah. Milu berjamaah dina bulan Ramadan. Matak carepret ibu. Bapakna dina Ramadan mah nya. Ih, bapak hei. Keun dina bulan biasa matur di Ramadan teh kade yeu. Tah nya. Tuluy naon? Katiluna. Waman sajama birul wadahi anu gawe sae ka indung bapana dina bulan Ramadan, maka bakal meunang paningalina Allah rahmat ku Allah ditingali ku rahmat. Hayang Bu. So, boga indung bapa teh nya. Ah, katenan kana teu sepuh indung bapana geus teu bisa kemana mana rawat sing eta kade ulah naon tik-tikan nya. Komo naon? Yah. Lanceuk aing oge tara etaeun. Adi urang ge sing pasing sing naon sing pagesit-gesit sing pahayang-hayang. Sok lamun modelnya urang mah kadangkala indung jeung bapana mah 10 anak naon. Ih kau. Anak 10 indungna hiji kumaha? Saruhan anu ngomongna ge Bu karek bisa ngomong. Hese beurat. Yeuh nya. Tah ieu nya. Tah jadi matak dina oh, ceuyo padakeun mah eta teh naon? Allah teh mere ganjaran. Mere ganjaran. Keur ka ceuyo. Keur ka bi ade, keur ka enong. Sok jadikeun indung urang teu da mangkolo teh jembatan kana meunangna ridona Allah, surgana Allah Subhanahu wa taala. Dibere teh sare sapeuting tengna terus ngagenti pakeanana tuluy naon etenana geus asa bunong ceuk bunong teh asa sataun pak cenah sing sabar bunong ganjaran nya. Ulah panaon, ulah pahirihi kade. Ieu naon matak tinggal ganjaranana ku Allah ditengke rahmat. Tah nya. Wa ana kafirun, kami menanggung di surga. Tos, tah ieu terakhir, terakhir saterasna. Bu. Saterasna. Wa ma minim ratin anu mana bae awewe tuluy nyuprih eta awewe teh rido ka salakina dina bulan Ramadan ila walha sawabu Maryam wa Asiyah. Awewe teh menta rido na lalaki kacarogena ganjaran ae seperti ganjaran Maryam jeung Asiyah mata dina bulan Ramadan. Ceuk tanya kada bisi bapana teu boga duit kan ulah naon pangmulikeun anu ulah pentak-pentak tuluykeun we dan ke geus salakina ge naon teu ngan lalakina kudu nyaho kitu ieu mah ngan keur ka awewe ulah ba pentak-pentak bisi teu boga ngan ayeuna keur ka entoh di mana loba mah kudu naon kudu mere teu kudu dipentak ku pamajikan teh bro we dina Ramadan mah da naon ganjaran lage. Ngan keur awewe bisi tingali lalaki urang teh bisi usahana teh bisi keur macet wayahna we nu penting marido ganjaranana ge naon ngan moal jauh ieu ibu-ibu jeung nu di bisa biasa nama naon pangheula anu ngoyeng teh naon indung so kenal.
ai da ieu mah ngan ulah ibu kadenya keun dakang toh ge engke jeung Bak Kamal jeung Jang Pipih ge nyai bakal leuwih arapaleun bulan Ramadan mah insyaallah lah tong waka ukur pakaian baju jeung kahanapna jeung eta insyaallah nu konengna ge bakal dibuktikeun sok ningali nah heuh biasana di mana rek samyang naon rek samyang sunat Idul Fitri teh bu nantinya tiung naon tiung bararaget ngan anu iman koneng mah sok dikaluarkeun ka jerokeun nya eta mah manusia nya sok naon ah ieu keun emang ka mah mudah-mudahan sing aya emang ka mange ngan ieu digodog heula awewena mudah-mudahan di mana teu kabeuli beunong wayahna nu penting mah rido salaki naon nangkeun da aya mah mangka mah ge moal naon moal ngepetkeun nya ta ieu tos eta teras naon teras waman kodo hajatahi muslim pi Ramadan kodo lutalahu alfa hajatin yaumil qiyamah sajama nu nyumponan kana pangabutuh jalma anu muslim satu pangabutuh jalma dicumponan maka 1000 pangabutuh ku Allah yaumil qiyamah dicumponan mata kade bisi aya yatim teu kabeuli naon pakaian nya pakaianan ku urang teh sok lain beki beunghar ku Allah teh beki ngarepepnya Bu Haji dina bulan can Ramadan beunghar teh jarang rempling we datang Ramadan jemping rek iraha atuh bergerakna teh atunya kan makin baik dah bisi doraka kurang makin baik nah dibejakan teh nya piraku Ramadan sakitu dinaon ku Allah dikurbakan nya itu bulan naon Muharram Sapar Mulud Bu Haji Mamah repeh we padahal loba duit yatim diantep jeung eta dina datang Ramadan repeh deui deui sugan kadenge itu alhamdulillah kenging tinaon bingkisan ieu jalma yatim teh cek jalma yatim teh bisa tiba Haji Mamah tiba Haji Jojo alhamdulillah lamun teh mah repeh piraku atuh geus bulan Ramadan masing naon keur nu jelema anu baenghar mah jadi kesempatan Bu ku hartana teh sing tiasa nganteurkeun kana naon ridona Allah surgana Allah lain naon cara ricing we tuh berejakeun keun bae ah diteun ge bisi naon sok nyaho matak naon jakat dina bulan Ramadan mah kubatur mah nya wah amplop geuningan buta naon pedana ye bulan Ramadan satu pangabutuh dicumponan di dunia 1000 pangabutuh dicumponan ku saha di poean kia senya heeh lah geus beunong ge geus bang neten bae nya mudah-mudahan urang sadayana utamina mah Bu di mana aya pangosan di masjid mana bae Ramadan aya kesempatan sempatkeun ku urang naon ngiring kana pangosa da moal cukup ku satu pangosan di bahas ieu kitab tu kamari mah simkuring mawa kitab tamjul gopilin aya nama kitab durutun nasihin can Bukhari can Muslimna can ieu wah geus pepek sanget penting nama nya. Tah ieu urang sadayana mudah-mudahan sok we tong ningali pedah ieu mah pak anu panu lah ngaran guru mah geus cukup kaelmuanana urang mudah-mudahan kabarokahan nu penting mah daekna paksakeun saha bae anu ngawurukna di mana bae tempatna kantenan baribu dina bulan Ramadan sing rada sumangat da biasana da kana dunia mah nya sok kada di ieu nya Ramadan mah sok kada diatur urang teh lainnya mudah-mudahan ku Allah segala urusan urang berhubungan dunia jeung akhirat ku Allah dipenuhi dicumponan utamina urang ibadah mudah-mudahan puasa pasunatan urang sing kalbet tiasa ngampura kana dosa urang sadayana urang kasihan kakiatan ku Allah subhanahu wa taala. Shalawat nu kamari Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bi qadrima fi ilmika minal adad fi kulamatin minal azal ilal abad wa ala alihi wa sahbihi
fihi wasal lim. Abu salawat eta ayana teh hese. Salat-salat teh ayan dina buku pun bojoge dina tengan ieu mah anu sok biasa aya. Ieu mah teu aya ibu ditinggali teh dina buku pun bojoge duga ti mana teh ceuk pamasihan gitu. Araya kabeh salat teh ngan dina ieu mah buku sim kuring ge menakna ieu salawat teh dina kitab Jawahirul Bukhari. Hese kitab Jawahirul Bukhari teh Bu. Ringkesan Bukhari taeta salawat gitu. Mudah-mudahan we barokah ke sim kuring oge barokah kanu musonib nuliskeun eta salawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bi qadri ma fi ilmika minal adad fi kulil hamatin minal azalilal falali wasoh bihi wasallim. Itu jang pita eta salawat. Mudah-mudahan orang saya kenging syafaat ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadan mudah-mudahan urang sadaya dipasihan kakiatan hidayah taufik. Mudah-mudahan Ramadan ayeuna teh mudah-mudahan sing janten Ramadan anu tiasa kengingna rahmat Allah magfirah Allah oge dibebaskeunana tina afi naraka. Mudah-mudahan kubunong rek munggahannya tos. Urang tutup ku alasan alhamdulillah sinareng akhir majlis alhamdulillahirabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Pidiah kumaha? Pidiah puasa mawi. Oh, pidiah puasa. Genep pon pranaon per hari. Si Tiasna. Kita harus ya. Ilmu bin wa asatah.